Langsung saja dilanjut acara selanjutnya, yaitu acara inti atau Tablighul Islamiyah yang akan disampaikan oleh Syekhun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Asep Mubarok. Kepada yang terhormat, silakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Tala'al badru alaina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah
Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus segenap keluarga besar Pondok Pesantren At-Tadhkir, keluarga besar guru kita, mudah-mudahan semakin diberkahkan oleh Allah. Para santri-santrinya insyaallah diistiqomahkan. Amin gitu. Sebab karena amin meni umum bari gratis seleles puting teuing kieu resiko na malam teuing teh kan hadir loyo ka aing leuleus. Lapar geus biodahar. Doakeun guru urang sadayana sing disehatkeun, dipanjangkeun yuswana, turunan-turunanana sing dibarokahkeun. Wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nu sami nafah hadir di haflah mubarakah. Nu kalintang ku simkuring di fi hormat. Mudah-mudahan masing paranjang yuswa sehat wal afiat, semakin bertambah manfaat ilmunya. Turunan-turunannya insyaallah dijadikan turunan-turunan yang soleh dan solehah yang mampu melanjutkan perjuangan-perjuangannya. Bil khusus aparatur pemerintah baik sipil, TNI, Polri di tingkat Tripika Kecamatan Maja, kersana Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, alhamdulillah ya kumpul di mana umaro geus kumpul bersanding jeung ulama, insyaallah eta umaro berkah. Amin gitu. Ya Allah, ku loyo-loyo teuing sia teh eta. Aing ngadoakeun bagus, aminna sing semangat. Tadi aing teu ngadoa sia amin. Ih, disebeleun urang deui. Amin kudu dielingan. Doakeun Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil sing berkah. Ulah bari ngambek atuh. Sing ikhlas. Mau didenge ku malaikat. Cek malaikat ya nu amin darah tinggi kabeh. Mudah-mudahan ketika umaro mau silaturahmi dengan ulama itu umaro berkah. Tapi sabalikna lamun ulama geus ngadeukeutan wae umaro fitnah. Contoh ustad sapopoena jeung lurah bae ka mana-mana. Eta ustad unggal poe nganjeng Pak Camat bae ka mana-mana. Jadi fitnah ustad. Sekalina ustad boga motor we anyar, dipitnah. Pasti menang mere camat. Pugu ustad maksakeun eta 5 tahunan. Gadenge rem namanya ngajerit, kiridit cenah beda. Ini teladan Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil mau turun. Alhamdulillah bersilaturahmi dengan para santri, para ulama, insyaallah semakin berkah. Para santri harapan agama, harapan bangsa. Amin gitu. Geus ya harapan naon atuh sia? Ya ini kan harapan agama, harapan bangsa. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun dihartikeun eta kalimat, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Iya harapan agama, harapan bangsa, harapan negara. Karena jujur Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan umat Islam. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan santri. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan ulama. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan para ustadz, para kiai. Sabab syariat anu nangtungkeun Indonesia adalah para ulama, para santri. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal merdeka. Bener? Bener? Biar kita dipandang sebelah mata sekarang jadi santri, diledek, dihina, biar. Kalau kita istiqomah, hei para santri, yakin, jujur, suatu saat Indonesia akan membutuhkan kalian. Sok dengekeun saksian ke.
Di Indonesia tinggal jelema bararodo mulai sadar tina kabodohan anak. Hayang sholat teh nyaho ilmuna, hayang ngaji teh nyaho ilmuna, hayang wudu teh nyaho ilmuna. Menta ilmu ibadah kaula mah sepuh geus da raya, kiai sepuh geus da raya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Takbir. Antak ibu bapak bangga boga anak masih di pesantren, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Hei, itu ini melototan aing bae tadi. Sieun ka aing na jadina ya. Ulah melotot ting atuh ngiceupan sabelah gitu. Siap santri? Ka mana? Siap ka mana? Siap molor bae. Doakeun guru-guru urang sing sararehat paranjang yuswa. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun pangluhung kalbu kejembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci. Pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa wering neutis wancur bustari ninggang bangsa nu lugina. Takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar jauh di ujug anggang ti Karawang di teang. Ngeuleut ngeukeui gaban dalet ngembat-ngembat nyatang pindang ngariung mumpulung bongkok ngaronyok jeung ibu-ibu nu mararontok bari dararenok tor mareka nerok. An kuring pesan-pesan ka awewe nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake calana pondok. Siga deuleuh genok segede batok kana turu jedelek lo kana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Ai keur kieu mah rapi, alhamdulillah. Yakin urang naon ieu teh? Saurang nu ngomongna lieur ngadengena. Pasangrahan. Yakin orang pasangrahan matos biasa nutupan aurat. Alhamdulillah. Iya katinggal itu menira rapi gitu ya Allah. Si Mumun, si Engkom, si Ebah, si Ayah, si Tati, si Nunung, si Encum, si Ida, itu si Susi ayat. Si Reni, si Nopa, si Lilis, si Uis tuh menira rapi, si Neneng rarapi. Urang dia mangges biasa nutupan aurat. Ya buktina rarapi. Nyaho kuring ada keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ke warung make kutang somplak sabelah. Leuheung mun herang geuneuk. Leuheung mun mulus hapur parat kabujur. Ih, amit-amit boro-boro merangsang naji sayang najong. Teu pantes acih dengekeun. Acah dengekeun. Bi acah aya. Heuh eta acah di mana-mana aya we. Sing istiqomah nutupan aurat, amin ya Allah ya Rabbal. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokat ya sanes kernyuk curug ilmu padamu ngalapang bisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ti kawit geterning atuh yang kaduk dina qalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkakeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina saja ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atuh salat jeung rahmat salam kaulujengan boga tetep salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para durriyah-durriyahna, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'ut tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna. Khusus urang nu hati di tempat, mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, urang syukuran heula kana nikmatna Allah, hikmah tina hijrahna Kangjeng Nabi bulan Muharram, hikmah ayeuna tina imtihan, hikmah tina ayeuna kemerdekaan Indonesia ieu teh jauh leres teu. Ieu sadayana nikmat jeung rahmat ti Gusti Allah Agustusan kana Muharraman menipa deukeut kamari. Emang berkaitan Asep atuh diselidik mah sejarah berkaitan. Dalam muntaya hijrah Nabi ti Mekah ka Madinah, Islam moal nepi ka urang syariatna eta. Ieu jangan bentengan, jangan ngahadang. Jalma-jalma anu anti Islam bahwa nyebutkeun Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf. Rasulullah bukan tipe orang penakut.
Justru ketika menghadapi musuh Allah, Rasulullah asyidda wa alal kuffar, paling berani. Puluhan kali perang Rasulullah selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahinya bercucuran darah, giginya rontok kena sebetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Inilah Rasulullah, jenderal sejati. Ketika Muharram diperingati tahun baru Islamnya, berkaitan karena dengan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jenderal sejati Rasulullah, bukan penakut, pemberani. Ketika menghadapi musuh Allah ketika perang, beda jeung jenderal zaman ayeuna di Amerika, di Spanyol. Kopral titah perang, jenderal di hotel jeung jablay. Di Amerika, di Indonesia mah eueuh. Wah nu ngaku. Balalager di Indonesia mah alhamdulillah. Lihat kejadian sejarah Rasulullah SAW dikaitkan dengan Agustusan, ya jelas. Karena dengan hijrah Rasul, Islam nyebar kemana-mana sampai ke Indonesia. Banyaklah aulia, banyaklah para ulama, para kiai, sehingga wasilah jasa perjuangan ulama, para kiai, para santri, para asatid nangtung kemerdekaan bangsa Indonesia. Betul? Sok taliti sejarah saha nu mere warna bendera merah putih yang Indonesia. Hayo saha pesan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada Bung Karno ketika Muktamar NU 1937. Syekh Hasyim Asy'ari mengajukan pesan ke Bung Karno bahwa bendera untuk Indonesia merah putih. Bung Karno nanya, di mana eta Syekh? Syekh Hasyim Asy'ari juga menceritakan, ini pesan langsung dari adik kelas saya waktu di pesantren. Siapa itu adik kelas Syekh Hasyim Asy'ari? Al-Habib Idrus Salim Al-Jupri, Habib Durriyah Rasulullah, cucunya Nabi, adik kelasnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari yang lahir di Tarim. Habib Idrus Salim Al-Jufri, Tarim mana? Yaman. Terus hijrah ke Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah, menjadi pejuang Islam di sana. Beliau Habib Idrus Salim mimpi, dari mimpinya bertemu Rasulullah. Rasul memberikan pesan kepada Habib Idrus Salim, Idrus Salim, lamun Indonesia merdeka, bere bendera kebanggaan, berem jeung bodas. Maka disampaikan oleh Habib Idrus Salim ke Syekh Hasyim Asy'ari. Syekh Hasyim Asy'ari mengajukan pesan itu ke Bung Karno ketika Muktamar NU. Maka diterimalah bendera merah putih menjadi bendera kebanggaan bangsa Indonesia. Tisaha di ulama, tisaha di ulama. Saha nu ngarancang lambang Garuda Pancasila? Ulama Allah, Sayyid Abdul Hamid Al-Qadri. Dia yang merancang gambar Garuda menjadi lambang kebanggaan bangsa Indonesia. Ulama. Subhanallah. Siapa yang mengusulkan proklamasi harus tanggal 17 Agustus? Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang memberikan pesan itu kepada Bung Karno, pilih tanggal 17 untuk proklamasi. Jadi ditolak ke Bung Karno, langsung diterima. Seminggu sebelum proklamasi, Bung Karno bingung saha anu ngibarkeun bendera. Maka dipanggillah seorang pangkat sersan bernama H. Mutahar. Bung Mutahar, bagaimana nanti petugas-petugas yang mengibarkan bendera ketika kita proklamasi? Kata Bung Mutahar, biar saya bikin pasukan pengibar bendera. Maka Paskibra diciptakan, pasukan pengibar bendera. Saha nu nyieun? H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Mutahhar. Habib nu nyieun Paskibra nepi ka ayeuna dipake di istana. Seminggu sebelum proklamasi, maka Al-Habib Husain Al-Mutahhar menciptakan sebuah lagu untuk membangkitkan semangat kemerdekaan dengan judul lagu Kemerdekaan 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap sedia membela negara kita. Merdeka
lulus boro-boro sia milu berjuang baheula narohkeun nyawa geus merdeka teh nyebut merdeka tolol sia. Nini mah heueuh ulah nini merdeka ieu nu ngarora merdeka teu milu neng sia mah berjuang nyaho beres ya urang mah bener tuh jika tuh bangga-bangganya di orang Indonesia karena merdeka diraih oleh para pejuang kita, betul, mayoritas ulama, kiai, santri, bener lamun eueuh doa santri moal ragrag kapal Belanda nyerang ditembakan ku pejuang teragrag ku santri di bandring hanya kumaha aing atuh ngadongeng santri ti kobong luncat mau bandring bismillahi Allahu akbar rag kapal Belanda dibandring ku santri da pilotna molor. Tapi masih bagus santri bisa milihan kapal anu pilotna molor. Oh itu sakti eta santri. Ya Allah. Bahkan yang hebat lagi Al Habib Husain Al Mutahhar 7 bulan sebelum proklamasi beliau sudah menciptakan lagu syukuran kemerdekaan. Proklamasi nancan tapi lagu syukuran geus dijieun siga nu apal bakal proklamasi bakal merdeka. Judulnya Himne Syukur ciptaan Hak Mutahhar. Siapa Hak Mutahhar? Al Habib Husain Al Mutahhar. Ya disumputkan ya teh. Padahal eta kebanggaan orang umat Islam. Ulah licik ka umat Islam teh euy. Bener teu? Bener teu? Lamun eueuh getih nyawa para ulama umat Islam moal nangtung ieu merdeka Indonesia, bener. Makana di Agustusan teh kirim Fatihah, Istighosah, pahlawan teh yang dikirim doa. Kirim dangdut Agustusan. Wah. Goblok panitia eta. Dua kali aing latihan eta. Bisa henteu tepat aing pukulan. Nu diharapkan ku pahlawan tiap Agustus yang dikirim Fatihah, dikirim joget ngebor. Untung Allah karunyaeun keneh ka urang. Lamun geus teu karunyaeun tiap Agustusan pahlawan dihirup-hirupkeun deui kabeh. Cek Allah hudang sia, hudang. Tuh anu ngirim joget, cekek panitia aku sia. Pahlawan hudang cekek panitia. Cek panitia, kuring moal kikieuan lamun teu diizinan, saha? Lurah. Nah sia. Kuwu dicekek. Cek kuwu punten. Moal kikieuan lamun teu aya izin ti luhur sa camat. Ha sia camat hak sia. Eta piala jang aing eta teh. Mau dibejak tong caricing atuh panitia gara ka diseung-seurikeun eta. Nyaho anggina badag ya aing. Untung engna geun ieu lamun teu wah. Geus dieusi untung biasa. Mun lapar keneh bisa ngoleang aing ka bawah. Mending kena di kahandapkeun heula Kang. Di kadinyakeun di kek anginan deui, aya we bolak-balik ngebenah. Atuh kan capek-capek sorangan aya kitu. Atau nyokot tambang, talian heula kabeh. Tuh babetkeun kan ini nu keur molor tuh. Tah hadiah molor gitu. Aya wae atuh bahaseun teh aing mah. Ai teu dibahas da kadeuleu sing jarungkelna. Oh punten sim kuring nganggo bahasa Karawang wios. Besok era diondang ku Majalengka teh Majalengka mah sejuk, bahasanya halus Sundanya. Karawang mah panas, gersang, kasar Sundana. Wios kasar kuring wios. Da kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Berarti urang dia makhluk halus. Ih, berarti aing keur nyamahan juri aing teh ieu teh meureun. Bu panai usum tiris kieu bari kaanginan geus tengah peuting de beres serius teuing pan kana panon lumpatna kieu. Bera kuring jauh-jauh ti Karawang mamatahan nu sare. Ieu resikona teh kudu nyengir we ayeuna mah. Bingung mantap. Geus kapalang ah.
5 menit deui. Aja kumaha aing we. Bu. Subhanallah, ya perjuangan para ulama hebat leres teu. Berarti moal nangtung Indonesia lamun teu aya jasa perjuangan para ulama, para santri baheula. Siapa tahu Jenderal Sudirman, itu Jenderal Sudirman anak buahnya setiap perang gerilya gak pernah manggil bapak, gak pernah manggil jenderal, tapi panggilan kepada Jenderal Sudirman anak buahna kabeh manggilna kiai. Sejarah manggilna kiai ka Jenderal Sudirman. Kenapa? Ketika Jenderal Sudirman masuk ke militer, ke tentara rakyat Indonesia, beliau adalah seorang ustadz madrasah, ngajar di madrasah ngan aya panggilan bikin perang, milu jadi tentara rakyat. Subhanallah, mimpin perang gerilya. Bahkan ada satu cerita, hiji anak buah na asisten Jenderal Sudirman membawa guci kendi gede eusina cai, perjalanan menuju hutan mau perang gerilya. Iya si santri na iya pengawal nanya, kiai non maksudna iya cai kudu dibawa. Cek Jenderal Sudirman engkege kaharti ku anjeun aya naon deui kiai, resepna hayang merdeka kumaha hayang menang. Cek Jenderal Sudirman 3 resepna. Naon resepna? Hiji, urang niatan lillahi ta'ala. Nu kadua, ulah lepas wudu. Nu katilu, tepat salat dina waktuna. Makanya ketika perang Jenderal Sudirman waktuna lohor geus kadenge waktuna ngalaksanakeun salat heula. Dijaga, dikelilingi ku tentara-tentara yang lain, sakali ewang saling menjaga, beres salat saurang ngajaga deui kitu. Keur perang masih kena salat teu wani ninggalkeun. Urang teu perang, masjid digigereun imah speaker deket ceuli molor we subuh. Saha eta? Salaki sia. Amit masjid gede, penghunina opatan, aki-aki kokol, bedug, katil, eta 4 sekawan. Ya Allah. Terus dina hiji waktu eta cek Jenderal Sudirman, mana cai kendi kaula bade naon kiai? Kaula rek wudu. Emang kunaon? Kaula batal wudu biar rek wudu. Tah resepna. Keur perang teu batal wudu, ketika batal wudu langsung wudu. Dawam wudu. Kiai. Subhanallah. Makanya Islam Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan ulama, dengan kiai, dengan santri, karena sangat berperan untuk meraih kemerdekaan. Alhamdulillah. Ya mungkin nyedek geus beuting ge. Tadi ngomong bae tiris teu kuat. Komona panggung. Kudu di mana tuh ceramah? Teu kuat. Jujur tadi ge ngadeg-deg di jero imah geus ngadeg-deg. Komo ieu neumrak pisan. Padahal nini jajarkeun jai pager ayu di dieu. Lain. Sarua keneh Jimin. Taya Haji Amin ya. Tiraja Galuh 2018 umroh jeung simkuring alhamdulillah. Milu ka Kairo. Jarah ka Imam Syafi'i. Robeh. Mewek. Mungkin gorengnya mewek lagi. Ka Imam Busyiri Burdah pengarang Burnah, ka Imam Ibnu Athaillah pengarang Hikam. Curi ku hidup itu. Kunaon haji ceurik? Ieu mah kom saha? Atuh sia make ceurik. Atuh memeh ceurik tanyakeun heula. Kumaha eta mah kom tukang beca. Kunaon ceurik? Atuh da batur careurik cenah. Si orang gegeran mainan. Ieu makomna Ibnu Athaillah pengarang Hikam. Masya Allah, kosna heueuh apal Hikam. Ngalap barokahna. Insyaallah ke 2002 hiji ge berangkat deui ka Tanah Abang. Di Tanah Suci Tanah Abang. Balanya meuli korma. Jadi ngaco kieu atuh itu ka mana? Tah kitu. Nu tadi Indonesia berkah alhamdulillah. Atuh kiai sok nganggo cadar kiai.
meni geulis nganggo cadar. Nya sok protokol kena dianggo kesehatan. Aing mah henteu da teu dibere. Heeh, ngarep-ngarep ayeuna we didenda ku camat. Kiai teu make cadar, denda. Sabaraha di dieu denda teu make cadar. 100.000 bere ka aing 100.000, aing balik minta 100 juta gitu. Sok wani mah camat hayo. Aing kasep aing camat teh. Tadi ibu-ibu Pak Camat sambutan kieu. Giliran aing naik kieu. Kasinggung aing gitu teh. Pedah camat jangkung aing pendek. Camat bodas aing geuneuk. Camat mancung aing pesek. Puas baca loba nu ngadukung ka camat daripada ka aing gitu. Ya Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ibu syukuran kana nikmatna Allah. Urang geus merdeka ku hijrahna Nabi atau Islam nepi ka urang, alhamdulillah. Lebih nikmat lagi kita punya anak istiqomah di pesantren. Itulah mutiara yang akan nolong ibu dunia dan akhirat. Amin. Bangga Bu, boga anak soleh bisa ngaji, masya Allah nikmat. Endingna cek ya endingin tadi, endingna akhirna kenu nikmat. Akhirna kumaha ketika ibu bapak sakaratul maut hayang uih menghadap Allah, diantarkan ku anak saroleh anu bijil tina biwirna kalimat-kalimat thayyibah. Hayang teh boga anak masantren tiluanana bapana sakaratul maut engkak-engkakan, anakna di bejaan di telepon, "Jang, bapak sakarat." Gering ripu balik cek kiai sok wih araruih nu bungsu datang terus ke kamar mandi wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Datang anak nu kadua terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak anu cikal ti pasantren terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakaratul maut, diangkat sirah bapana dilahun ku anak nu cikal, ditalkinan bapana ku anakna, "Pak, sing istiqomah jagi iman sing kiat, tuturkeun kalimat nu diaos ku abdi, la ilaha illallah." Bapana nuturkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Karelek maut bapana nikmat ninggalkeun dunia mayun ka Allah, diantar ku anak saroleh nu bijil tina biwirna kalimat-kalimat zikrullah. Hoyong kitu. Hoyong gitu geus bisaeun ngaji anak urang eta masalahna. Hoyong bisaeun ngaji can ngimpi sarua jeung melak lamun gitu. Kunaon ece melak lamun dina naonnya dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali dapat kalenang sirah moal hasil tapi cilaka rugi urang rek sakaratul maut mayun ka Allah, diantar ke jelema-jelema anak-anak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh. Apa toleh? Bangkar warah, belegug bin bedegong. Toleh bakampa bapana sakarat di tengah ieu anak nu bungsu kokoloyongan dan geus ngoplos komik yang teh kebo dicampur malah diledek bapana sakarat lah babe action nyaho bapana sakarat tolol tak budak datang anak nu kadua awewe ngadon ngagandengkeun ngagugulung bapana sakarat. Apa ampuran neng loba dosa enggak satu pan nyebut bapana keur sakarat makin lieur aing nyebut naon aku nyebut datang anak nu cikal lalaki mungkin edan ngogandengkeun
ngagugulung bapana bari ceurik ampura abdi can bisa ngabagjakeun ka bapa satu pabebaskeun tong loba pikiran keun bae sawah mah kebon ku aa imah toko mobil warung ATM sadayana ku aa teu jadi bapana pae malah bapana ngadadak cager baru ngorejat hudang keur sakarat hudang bari malotot ka anakna tolol sia aing can maot sia geus ngarampok ih naudzubillah min dzalik hayang boga anak soleh indung bapana kudu soleh ti heula oh sok anu nyalahkeun budak wae ayeuna mah budak ayeuna mah teu nurut bapana ge tara nurut itu sadar indung bapana kudu soleh ti heula pan budak mah kos kacang ibu punten ai kacang kumaha tuturus kacang eta tuturus nangtung kacang milu nangtung tuturus dengdek kacana dengdek terus tuturus nanguyupuk kacang nangalayah budak mah kos kacang tuturusan kusaha ku bapakna sabapa-bapa nu boga tuturus kunaon ini seri kunaon itu emang kuring salah ngomong hah nya budak mah kos kacang kumaha tutur budak ibarat kacang saha tuturusna bapakna sabab bapak-bapak nu boga nama keseri tadi kebon kacang makna atuh jadi kabagian kabeh tugas bapak ngelelempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah barala teuing sok loba orai genep bulan sakali operasi bersih lain jorok pasunatan ti Nabi Ibrahim neng anu disampurnakeun ku Rasulullah naon khitan nyunatan neuktekan kuku ti Nabi Ibrahim asalna nu katilu nyetrip kumis lamun di lalaki setrip kumis sunat ulah ku bablas ke jembatan leho ka diulah opat ngerok bulu kelek sunat ti Nabi Ibrahim tadina nu kalima ngerok bulu sayang careuh jang pak camat, pak kapolsek, pak dandramil, pak kiai sunatna dikerok jang ibu-ibu sunatna didudut kebayang sing jaluk peret ele senar gitar ge ele pew selamat mencoba hayang boga budak soleh indung bapana kudu soleh tihe tingali sepuh kapungkur lain ngan sakadar pinter nita sepuh kapungkur mah pinter nyontoan rek magrib bapana gogorowokan jang bager kasep samping mana di kamar pak pecina di kamar acukna di kamar anggot ti ayeuna ka mana pak urang ka masjid magrib lami kene pak ti ayeuna urang berangkat tuh bapak geus rapi make samping hayu jeung bapak berangkat eta ngaranna tuturus nyai Quran di mana ngaos pere mah di pak kiaina pak kiai pere di imah teu pere mana mukenana ieu mah sajadah ieu Quran ieu hayo salat berjamaah jeung emak di tengah imah beres salat berjamaah magrib buka Quran hitung-hitung ngapalkeun di Bandungan ku emak bisi hilap tajwid jeung makhrajna urang ngaos dugi ka Isa sae ibu ka putra kitu sae ibu kitu teh eta masalahna can bisa jadi tuturus ya teh pinter nitah so kolot ayeuna sabah ayo ka masjid magrib gedeng deui ai bapana teh init-init hareupeun TV kieu nyai ngaos induna nyekel remote lain nyekel Quran ka budak manita ngaji indungna mah nongton TV bapak nanya kitu deui kana berjamaah teu beuki bener mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge eujeng tihang berarti duaan untung aya tihang hiji
Bahkan kiai upami direhab masyarakat di ngadamel masjid di pasantren mah pasti pinuh wae da unggal poe aya santri ieu menuju ti pasantren di lemur anu teh pasantren pek ngabangun masjid bejaan ku pakuwu bejaan ku pacamat ayeuna mah nyeun masjid kudu paloba-loba nyeun tihang di jero ameh katinggalina pinuh wae hebat di Majama masjidna mewah lohor asar maghrib isya subuh pinuh kudu salat ku tihang jero nama aki-aki kagencet tihang sorangan gitu. Ya Allah ya Rabbana. Hayang kadumurang kali soleh hoyong. Al Imam Syafi'i mere pelajaran hayang boga budak soleh 2 program ieu jalankeun. Naon 2 program? Hiji anu disebut tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Nu kadua anu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Naon tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Nah jajauheun budak ge can lahir tapi geus dibere didikan, maaf. Nafkah anu dipasihkeun ku bapak ka bojo bapak dipeserkeun kana tuangan leuteun bakal mempengaruhi turunan. Lamun nafkah tina halal maka dituang di leueut ku bapak jeung bojo bakal ngalahirkeun turunan-turunan yang baik, yang halal, yang soleh. Tapi coba-coba nafkah haram, hasil maling, hasil nipu, hasil ngarampok, hasil korupsi disetorkeun ka bojo, dipeserkeun tuangan leuteun, dituang di leueut ku ibu jeung ku bapak, wengina saripatina dicampurkeun, jadilah janin. Ketika lahir jangan salahkan anak kita kalau anak kita teas hate, teu nurut ka indung ka bapak, teu nurut ka Allah ka Rasul, sabab samemehna aya benih-benih anu diharamkeun. Tak lamun nita budak ayeuna pek teu nurut ngawaro maaf Pak ulah nyalahkeun ting ka budak tapakuran ku bapak bisi baheula pernah mere nafkah ka pamajikan nafkah haram. Mending tobatan buru-buru. Mantak neaskeun kana teh budak lamun dinafkahan tina nafkah anu haram. Makanya kasih nafkah yang halal-halal saja supaya turunan kita menjadi turunan yang baik. Amin. Mana deui carana tina tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun, cara memproses dari makanan yang bagus juga prosesnya, cara percetakannya kudu bagus. Percetakan kumaha Asep? Rasulullah upami ngajak ebog ka bojona ka Siti Khadijah sok ngajak susuci heula, wudu heula, bahkan Rasul mah sok ngajak mandi heula, mandi naon ngaranna teh mandi sunat, mandi jafaf. Mandi jafaf, mandi sunat samemeh indung jeung bapak sarare. Ibu pernah memeh ebog, memeh sare jeung caroge, ku caroge diajakan mandi heula, wudu heula pernah teu? Eta masalah eta ge. Aya hayang boga turunan saroleh aya cara salah. Balik ti sawah gua jeleng we ka kamar. Pohodoran pacul mah ka bawah nyelapna tonggong. Tong nyalakeun budak lahir jadi heuras beuheung. Batur memeh sare, memeh sosonoan, wudu heula, susuci heula, tadarus heula saayat 2 ayat, ngalap barokah tina mukjizat Al-Qur'an. Ieu mah boro-boro sibuk neangan jamu-jamu. Kuku bima sari rapat. Memeh salat Isya diseduh. Salakina balik di masjid salat Isya, datang ka kamar aya 2 gelas jamu-jamu, salah nyokot. Sari rapat diinum ku salakina. Kuku bima ku pamajikanana. Ya jamuna mah jamu saruangan khasiat beda. Atuh rek sosonoan teu jadi. Da pamajikanan anu ngadadak hareuras teu pararugu. Pangaruh kuku bima. Salakina ceurik nepi ka isuk. Murapet teu bisa kiih. Ieu amit-amit. Ulah marek nu kitu sia Maman, Pepen, Udin. Jai ulah. Yoyoh dengekeun. Ijah tah. Wudu heuh supaya dikasih turunan yang baik. Aya riwayat Al Habib Muhammad Yordan. Habib Muhammad Yordan putrana pameget sadayana jumlahna 13. Eta putrana 13anana sadayana janten aulia Allah. Teu anu gagal hijau ge putrana jaradi wali-wali Allah. Ternyata dibaca manakib sejarahna kehidupan Al Habib Muhammad aya ilmu jang urang. Ketika bojona Habib Muhammad henteu men telat, henteu men berarti Kang abdi telat henteu men cek Habib Muhammad anjeun hamil nyai
leres Kang meni sarareul bejana nu nyiram bejana da aing macan pernah ya amit-amit atuh heueuh tanyakeun kana sok nyiram sarareul teh sok samar kahayangnya bener teu anu hayang dahar sangu cocol kana tarang ustad haya tolol nu hamilna teh mah dendam ka ustad sanu daekeun ustad dicocol tarang cek ustad mending gelut jeung salaki sia teh nu nyari rama ih amit-amit kararitu kahayangna teh men henteu men bahasa urang mah henteu men menasionalna bahasa agamana head bahasa Sundana naon di dieu kan pamengan oh aya di bahasa Banten si brewok utah getih nya kumaha bahasa mah bebas atuh sia teh preman gitu ngomongna tatangga kuring gawe di Jakarta 2 bulan balik ka imah sono ka pamajikanna keur head teu dibere meureunnan isukna teh manyun hareupeun imahna Kang ira balik peuting ji siga aya masalah heuh ji pagawean henteu pagawean mah duit ge moal loba naon atuh heuh pan ji aing teh 2 bulan ji di Jakarta gawe balik sono ka pamajikan teu dibere aing peuting kunaon si brewok utah getih astagfirullah pandrewas ka aing eta nah akang brewok utah getih akang nu manyun ya jelas manyun ji naon sabab atuh si bro si botak jadi merana catet Pak Kapolsek lumayan eta yang sambutan Kang Asep kumaha ngomong tadi atuh KAA komunitas Asep atuh aing pembina napan KAA boga komunitas enak geus hampir 6.000 komandan eta mah anu bintang hiji aya bintang 2 aya alhamdulillah kesing boga bintang ya doakeun ya sing nepi ka pecah dan kudu kitu nu ngaranna Asep tong ngerakeun aing Pak Camat Asep deui atuh ganti heula sementara ayeuna lah daripada Ramil Asep sares oh dari sana Jawa mana oh Sumatera di mana Sumateranya Pak Ramil Sumatera Barat oh saya pernah ke Medan Pak Ramil di Armet 2 Medan saya ke sana alhamdulillah ke Rimbaraya saya pernah ke sana oh itu kan apaleun ya tentara teh nyahoeun sia mah Rimbaraya naon Rimbaraya oh ke Brigip aing ka ditu di Ondam harita ku Saprudin Kolonel Saprudin sekarang udah pecah bintang 2 sekarang Saprudin ya insyaallah dan Ramil pecah nanti bintang amin udah doakeun ku aing mah alhamdulillah diijabah wae kamari hansip didoakeun ditah eureun ayeuna ge udah hansip na maling hayam ho lain salah doa sian nu salah hansip ini kakak-kakak saya ini alhamdulillah abang-abang saya Pak Camat mudah-mudahan Karina terus melejit Pak Camatnya sing berkahnya nah yang poho mengkol ke mana-mana tadi ke mana tadi tak gitu di si brewok dina wengi na cek Habib Muhammad kai bojo nanyai sok sare digigireun kencaeun akang sing tibra ulah kaganggu ngan sing ridho leungeun kenca akang rek ditumpangkeun dina luhur perut nyai dina luhureun puser nyai dina luhureun bujal nyai sementara pandangan kenca pandangan katuhu akang nyepeng tasbih bade naon Kang aya bacaeun hayang boga turunan jara di ahli ibadah bade daosna naon Kang hiji nu bade dibaca ku akang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4.000 wangsulan nu kadua akang rek maca doa Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama 313 wangsulan sabada eta akang rek maca doa Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab 313 kali terakhir akang rek maca salawat ka Nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10.000 kali
wajar putrana jaradi wali Allah sabab carana bagus, prosesna bagus. Kuring pernah nyoba kunon jimin sih kapun bojo nyarios neng sares tibra kan sing rido leungeun kenca akang arek ditumpangkeun abu jalan neng arek maca wirid naon dikir 4.000 direret kagigir pamajikan geus kerek mulai kuring dinya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah karak ge 30 karak ge 30 pamajikan gogoakan ngorejat hudang ieu mah lain bujal astagfirullah heueuh leungeun kana cangkengna getekeun ulah ngeres pikiran teh amit mihulaan nafsirkeun sok pacamat diajar eta nya ngamalkeun eta awas marosot leungeun. Ya Allah ya Rabbana hebat ya prosesna pantes tina tarbiyatul aulad qoblal wiladah na hebat maka ngelahirkeun turunan-turunan yang baik. Atuh urang teu bisa mah nu bisa we nu apal ceuk bapak teh nyai tadi ngaji di At-Targhir menang ilmu urang da urang masih diizinan ku Allah bangunna teh boga turunan da ngora keneh naon kitu Kang urang nurutan cara nu tadi urang mandu bisa we babacaanana memes sare wudu heula nyai entos akang abdi mah wudu akang rek wudu heula beres wudu naik tempat tidur akang urang rek maca naon urang Fatihah we 7 kali terus Kang kulhu palak binas 7 kali tos eta langsung sosonoan Kang hiji deui naon ayat kursi 100 pamajikanna langsung nangtung bari nulak cangkeng na kasur geus sakalian istighosah jeung aing nepi ka isuk teu bijaksana salakina atuh loba-loba teuing rek sosonoan kala kadajak tahlilan ya Allah eta nu kahiji tarbiyatul aulad qoblal wiladah nu kadua proses aya nu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mere didikan ka anak sabada dilahirkeun mana didikan ka anak sabada dilahirkeun supaya anak urang saroleh teu cukup urang maca doa wae minta ka Allah heug baca eta tiap waktu tapi Allah teu nitah ngadoa wungkul tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar tiap pada salat Rabbi habli minas solihin tiap pada salat Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama terus baca tapi di samping doa urang kudu aya ikhtiar naon ikhtiarna budak urang hayang soleh tanamkeun opat kakuatan ka budak ti leuletik naon di antarana hiji kakuatan iman memeh diwauhkeun ka sasaha eta budak diwauhkeun heula ka Gusti Allah makana lamun naik nyuk curug galur mapai tapak nu baheula indung bapa hebat didikan ka anak ti orok budak geus diwauhkeun ka Allah dengan cara apa indung bapa lamun ngasuh anak ngobrol jeung anak teu lepas lambei indung bapa kaluar kalimat Allah aing ngobrol jeung olok ka baheula eta indung Allah ya Rasulullah sing soleh bager lapar bager antosan bener teh dihuapan ku indung dibeuweung heula digayem leres da eueuh blender baheula blender cap jigong baheula tapi lintuh eta budak unggal poe mantak aya penelitian naon sababna budak baheula loba nurut ka indung sabab budak baheula mah loba ngadahar ciduh indung secara tidak langsung digayem ku indung dibeuweung ku indung dilemut-lemut ku indung dihuapkeun ka urang ka anakna leres teh ayeuna kunaon loba budak teh nurut ka indung ka bapa sabab geus jarang budak ngadahar ciduh indung ayeuna mah sok cobaan yang kade isukan ieu mah mijang mah teu mangpret ta budak mah robah rasa mah tina keju jadi dejigong malah ngaledek tak wajar zaman ayeuna boda loba budak jauh tina zikir loba budak jauh tina didikan agama ti indung bapana tong aneh zaman ayeuna loba kolot mulai nyareri hate ku anak sok tinggal di zaman era goblogisasi ayeuna sanes globalisasi goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba kolot nyeri hate ku anak da loba budak gara roblog ka indung bapa leres baheula tong waka ngalawan ka indung bapa karak nguping suara dehem indung bapa ngadeg-deg budak baheula mah sieun
Nyai kada sekedap mohon ma pangmeserkeun cabe tomat ka warung nya mah bade nyambel enggal bager geulis mohon ma berangkat teu loba tatanya budak baheula mah yang ka dieu mohon ba pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna abah bade ngarokok bako baheula mah leres mah indit budak ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate leres jang pangmeserkeun rokok bapak enggal ka warung malah ngagerung-gerung motor gandeng meuli rokok ke warung Samsu lain nurut malah melotot ke bapana jauh teuing Pak ke warungna nu tanu sejenna Pak sore ke ulin ieu barudak di jalan nungguan Pak alios bapana melotot ceuk bapana nyaho ge mah dicekek ti orok ieu budak baheula anak rek ngaliwatan indung bapak ka jero imah lawang pantok kahalangan ku indung bapak keur caralik ngararobrol bebe jati kajauhan ma pak calikna geser salit abdi bade ngalangkung bisi kadupak ku abdi hebat budak baheula anak urang kitu teh ayeuna kitu henteu sok kayo rasakeun indung jajalaneun pura-pura teu neuleuh budak ayeuna men sere mereka jungkal indungan jungkal pada ngajepat di tengah imah diluncatan wajleng ngalengkah bapana keur ngalengkah kagok nincak beheung bapana meni ngek geus nincak beheung bapana le mentah hampura molotot ka bapana bokap sih bokap dahar jeung teri ai bijil jadi bokap asa teu nyambung nah nyokep datang bapak kolotna ih nyakop bahasa juri geus nyebar di mana-mana eta loba kolot nyari hate ku an pun teneng bager geulis santri hei kasep santri moal manfaat ilmu anjeun lamun anjeun sering nganyerikeun hate indung bapak awas entong ilmu di akhirat moal panggih jeung nabi sabab nabi moal mere syafaah ka umatna lamun umatna keur hirup di dunia loba nganyerikeun hate indung bapak al aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapak moal menang syafaah sok sanajan salat fardu sunat teu katinggalieun haji umroh tiap tahun maaf moal menang syafaah ketika eta hirupna di dunia nganyerikeun hate indung bapa maot teu kaburu mentar ridho ka indung bapa hati-hati jang bager kasep ameh manfaat ilmu kalau di pasantren ulah nganyerikeun hate indung komo kanu jadi indung masyaallah harta anakna sadunya kumpulkeun rek mayar jasa indung moal kabayar leres bu nyawa ditaruhkeun ku ibu leres demi anak ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi temun anakna 17 yang bulak balik pada dia nyanyi menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu ayeuna qasidah aya kapungkur masanes qasidah sanes kuring keur leutik sok lalajo ibu-ibu nu mararena alatna golede baruleud geuning naon eta baheula mah hah kitimpling genjring zaman jadul baheula daya variasi baheula pak brung pak brung kitu ti mimiti nepi ka anggeus lagu teh jauh tiadana ya dana dan brung nu nyanyi teh bi itoh nu kecerekna jebe eci tak kecerekna kabarareuh kokodna da kecerekna beusi ngabelan cuh-cuur kueh ali berkat nate eta teu jauh tiadana beres tiadana hamawi yamis semis da baheula mereka dedengekeun kan leungit kitimpring genjring datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik tak tung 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 ting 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 tak ting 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 tak ting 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 tak tung tung tak tung tung nah dua poe aing latihan eta mereka muncrat ieu nakol leungit rebana datang cerawis
Oh emak geuning geus kolot. Budak santri ai latihan di imah alatna laleutik baruleud mun sadaek-daek nakolna kadenge ka mana-mana opak ai gemlong cer kadenge teh emping cucur kadenge teh kana lalabokeun we santri. Subhanallah. Aya na qasidah. Ibu diangkat 3 tingkat derajat di atas laki-laki, di atas bapak. Makanya Pak kudu ngahargaan ke pamajikan. Catat lalaki. Tenang bu dibelaan. Tak kuring mati baheula teresep ka lalaki. Atuh bahaya yang resep ka lalaki mah. Ya ibu spesial diangkat derajat 3 tingkat di atas bapak. Kenapa? Karena ibu punya jasa yang gak bisa dibayar sama anaknya. Ibu punya jasa gak bisa dibayar sama suaminya. Apa jasa ibu? 1. Mens. Bejan namun awewe keur mens sok nyeri awak, nyeri cangkeng, nyeri suku, bener eta teh. Tah dengekeun udin dengekeun. Urang lalaki ngarasakeun teu? Hayang tarima bersih we urang bapak. Leres bu? Leres teu? Men hamil tuh. Keur nyiram nage ripuh pamajikan. Geus gede beuteung 8 bulan. Geus teu boga organisasi. Siga mah drum band we gitu. Lain nyengir ieu nyai dengekeun indung maneh nu kitu eta baheula. Maneh nu nyedek baheulana beuteungna. 8 bulan sarege guling gasahan eueuh bener teh. Nang kuban sieun mejret. Nya ngigir asa keplok. Nang karak curiga. Salaki sieun naik. Naik ke puncak gunung. Serba salah. Nu katilu jasa ibu teu bisa dibayar ku anak, ku salaki teu bisa dibayar. Naon? Ngalahir nyawa tarohanana. Kan bapana mah di luar, indungna mah jeung bidan di jero kamar. Ngaheujeunkeun urang neng. Pan bapak urang mah lain di luar, nyotan jinggo bari wiridan lalaki awewe. Indung nu narohkeun nyawa. Cek bidan ari bapak teh salakina nya bu bidan atuh bantuan ke di karunya tak beres semangat pamajikan. Mentak bapana ngajauhan gegeran bapana mau ngadeuketan teh. Nya kitu mah karunya ngadeuketan pamajikan ngaheujeun milu ngaheujeun. Tungtuna mah salakina nu teu heula ngajuru. Bidan ge reuwas ieu orok bau naon ieu. Ih amit-amit. Modal amit-amit. Orok nate koneng deh langsung renang we orok nate iya amit-amit. Naon deui jasa induk teu bisa dibayar ku anak, jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki. ASI air susu maaf orang tua kapungkur mah neng nyusuan anak nepi ka 4 tahun budak masih kena aya nu nyusuan leres teh bu ayeuna mah lamun nyaaheun ASI dibikeun ka anak borojol anak ka sabulan geus dibikeun ka sapi budak ayeuna mah gede we saeutik jang ka dieu. Loba anak kebo ayeuna. Baheula manyusuan 4 tahun budak masih kana nyusuan jeung kasiksa ketika ibu boga orok dahar teu bisa seubeuh. Keur ge sahuap. Pan dipangku ku bapana mah lain repeh budak teh. Da aral bapana mah. Malah dikekesak orok. Molor we atuh. Kolot keur dahar teh atau budak lain repeh indung tetega karak sahuap sanggup tinggalkeun cokot orok ka dieu pak ka dieu oh bagur kasep anak emak dikumahakeun ku bapak galak bapak bapak sama jurig dengan penuh kasih sayang ngrep eta stop kontak orok aya di indung repeh eta orok ketika antel jeung stop kontakna kodok burial lolep repeh ada bapana mah teu bogaeun indung nu boga stop kontakna eta borok teh langsung repeh keur carika repeh sok ibu hayang sare tibra keur boga orok bisa teu bisa salaki mah gigireun orok indung nu nyaring mali ka orok kodok burial lolep repeh tah hebatna indung sakti indung karak 5 menit nyusuan oropan anu oan deui tukangan indung nu gede sorana teh
cek indung nang orok kajajaden teman ulah dibere tete japren eta teh nanggi jatah preman ulah dibere tuh jasa indung mantak sakuma beungharna anak kumpulkeun hartana sadunya moal mampu mayar jasa indung doakeun nu urang nu aya keneh sepurang sing paranjang yuswa nu tos teu araya sing jadi ahli surga amin ya Allah ya Rabban. Jadi hebatna indung baheula ngadidik anak bapak ngadidik anak hiji nanamkeun keimanan ka Allah kuat ti leuletik dengan cara ngobrol jeung anak ya Allah ya Rasulullah tengah peuting budak ceurik indung baheula bager kasep ulah ceurik wayah kieu tatangga kagandengan bager sok bobo deui emak ridho mah ikhlas ngaulaan maneh sok sadayat emak capek ti isuk meluk nepi ka sore ngaulaan ayeuna tengah peuting karakrep sare kudu hudang deui teu nanaon emak ikhlas nu penting maneh soleh bager sing taat ka Allah ka Rasul nurut ka emak jeung ka bapak sok diayun ku emak bager ya Allah ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah eta indung menang ganjaran peuting zikir ya Allah ya Allah ya Allah anakna damai hatena sabab erekaman kalimat zikrullah ibu kitu teh nya ngarupan budak ceurik tengah peuting sok ngomong naon atuh heuy repes ya budak nu cerik indungna nu kasurupan kadang-kadang mana budak batur mewek wayah kieu gondeng leyak ih amit-amit zikir tengah peuting ngarepekeun budak yang sieunan jurig nyarepehna mah repeh da budak ngadenge jurig sieunan malik molotot ka indungna nanya mana mah jurigna indungna bingung dengan jurig ka mana eret bapana kerek ngarengkol tuh jurigna molor astagfirullah eta kasalaki wani nyebut jurig sok yang bager kasep bobo dikir wauhkeun Allah jeung Rasulna ulah sembarangan ieu mere didikan kekuatan iman ka budak ti leuletik ulah diarap-arap geus gede ti leuletik wauhkeun ka Allah ka Rasulna ya budak rek sare main ayun waktu pararugu perem pada hari Minggu kuturut ayah ke kotanya budak teu tibra mikirkeun lagu eta budak hayang geura poe Minggu dari kulin ka kota jeung ayah kan bae atuh asep da lagu budaknya lagu budak takkan eusinan nitah ulin eta mah silakan pakai lagu tapi tolong kalimatnya ngedidik ibadah ganti judul ku indungna jang bager kasep aya bobo mah boga lagu anyar judulna hari Jumat pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan halus tah mah pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Ud pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran tak itu atuh tepuk tangan kan percis di TK datang bapakna jang kasep bager sare bapak ge boga lagu matematika dengekeun jang je jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engke bisa ngadua itu kan lumayan matematika 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua ke bakal menang berkat lumayan 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat moal hese barang hakan lumayan 8 jeung 8 jumlahkeun 16 beuh barang hakan pasti bakal awet beas alus 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus 32 jeung 32 jumlahkeun genep 4 geus mere kami toha pamajikan bisa 4 nah eta Pak setuju Pak Camat eta Pak Camat lalaunan yes Ibu setuju pasti waukeun budak ka Allah iman tauhidna ma'rifatna tiwiti ma'rifat bil asma bis sifat bil af'al bil dzat ulama ahli tauhid jangwatan keimanan Masya Allah nepi ka mare ilmu model kitu waukeun budak ka Allah dengan namanya tingkatkeun tina asma ma'rifat bis sifat waukeun kana sifatna sifat mulyana Allah
tingkat geni tahapanana ma'rifat bil af'al waukeun kana dadamelan Gusti Allah janguatan tauhid barudak keimanan barudak kaditu na ma'rifat bidzat ngan maksudna ma'rifat bidzat lain ningali kana zatna Allah lain anta abudallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarah ibadah anjeun ka Allah seolah-olah ningali ka Allah tapi ingat anjeun mal mampu ningali ka Allah ngan Allah ningalikeun ka arah ranjeun jadi geus kana maqam musyahadah ihsan ngaranna ek di mana bae cicing ek di nu poek di nu caang ek di nu rame ek di nu sepi moal wani ngalakonan maksiat sabab dina kayakinan dirina Allah terus ningalikeun eta tahakan ma'rifat janguatan tauhid panena geus zaman loba nu ngaruksak kana keimanan leres kana akidah leres teu ya model nganukarkeun muharaman kamari pernah aya masalah yang nanaonan muharaman sedangkan keur gebyar eta tahun baru Islam aya we diungkit-ungkit masalah cek kuring teu beuki mah cicing bae aing ngaran sarua agamana Islam geus tolong mampu saling menghargai perbedaan betul enggak jangan naon muharaman bid'ah da tahun Islam nage lain di zaman Nabi di zaman Umar bin Khattab berarti perkara nu eueuh ti Nabi sampeurkeun ku kuring Kang ka dieu Ustaz ka dieu lamun ente teresep maaf tolong jaga silaturahmi silakan pendapat ente kitu tapi tong awur-awuran ka mana-mana naon saban memasikeun loba nu beukieun ngayakeun muharaman tapi kan eueuh ti nabina maksudna naon bid'ah naon dolalah maksudna perkara kabeh nu eueuh ti nabina maksudna sesat teu bisa dibagi eta bid'ah teu bisa berarti kabeh bener yakin berarti kabeh nu eueuh ti nabina sesat yakin aing nanya ayeuna sia aya di zaman Nabi eueuh geuning ieu hareupeun aing dolalah ieu cekek sia nyekel HP Android aya HP di zaman Nabi eueuh dolalah kaengkeun nya ieu mah lain deui Kang Haji ceuk sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi tapi ayeuna sia nu ngabagi-bagi ieu mah lain deui ngaji sia nu bener leres teh nyai gebiarna mah can aya ti Nabi leres rek muludan ek rajaban gebiar muludan rajaban di zaman Nabi can aya make tenda panggung sound system segala rupa can aya logika sejarah tuh Nabi rek nyewa tenda ka mana harita ieu ngan aya peringatan matos aya ya tapi kan bid'ah cenah teh ti Nabi na gebiar-gebiar iya tapi hasanah kabagina Syekh Jalaluddin Asyuyuti ngomentari model kieu teh hasanah bagus hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha ieu teh hasanah teu aya ti nabina tapi sok sana teh ti nabina mun dipigawe menang ganjaran sabab jelema nu ngeukeun muludan rajaban muharaman mengingat salah seorang manusia pilihan Allah paling mulia yaitu Nabi Muhammad SAW lamun tidak dasaran ku cinta ka Nabi moal ngayakeun kikituan leres teu gara-gara cinta ka Nabi karena muharaman tidak lepas dari seorang Rasul pilihan Allah Nabi Muhammad SAW mengenang hijrahnya karena Ali bin Abi Thalib nu usul ke Umar bin Khattab emang diayakeun tahun Islam teh zaman Khalifah Umar bin Khattab Rasul tos wafat Abu Bakar Siddiq wafat Umar bin Khattab naik sementara negara-negara yang lain ingin berhubungan bilateral jeung Umar bin Khattab ngirim surat Umar bin Khattab cara ngabales surat-surat kepala negara sejen naon sababna izin can gaduh identitas tahun sementara negara-negara sahabat mengirimkan surat dengan identitas tahun negara masing-masing anu make tahun Kipti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab teu nyieun balesan. Ali bin Abi Thalib usul atuh urang ge kedah tahu kedah gaduh tahun khalifah kedah gaduh identitas tahun urang ceuk Umar bin Khattab ti mana ngitungna tahun urang dimusyawarahkeun jeung para sahabat harita anu usul ge tina lahir Nabi hitungna dimusyawarahkeun tidak mufakat geus tina wafat Nabi hitungna teu mufakat tina Isra Mi'raj Nabi tidak sepakat Ali bin Abi Thalib nu usul deui geus hitung bae tina hijrah Nabi kunaon sabab hijrah Nabi gerbang awal menuju syiarnya Islam menyebar kemana-mana eta makanya dipilih tina hijrah disebutna hijriyah hiji eta urang ngayakeun muharaman ngawauhkeun ka anak urang ulangan sakadar ngaku Islam tapi teu nyaho kana tahun sorangan loba orang Islam teu nyahon bulanna sorangan sok bulan Islam nu kahiji naon Muharram 2 3 Rabiul Awal tuh anu ngomong keneh mulun
nami hijriyahna Rabiul beres Rabiul awal beres Rabiul sani tuh anu Rajab segala rupa inya entong anakna bapana kitu nyaho 2 bulan diliwat Jumadil awal heula beres Jumadil awal beres Jumadil akhir baru Rajab beres Rajab Sya'ban awas ruwah sok bawa ke Mekah tarawah orang Arab ngahuleng ngadenge ruwah mah huwa ruwah can pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa ruwaha eueuh mumun beres Sya'ban Ramadan beres Syawal Zulqa'dah awas tunggu jauh hafid sok bawa di ke Mekah orang Arab ngahuleng ada yang hafid mah huwa hafid jawab orang Majah hafid isbaha kejepit Zulqa'dah itu bulan ke-11 bulan ke-12 Zulhijjah tak iya anu kudu ditanamkan kabar urak cenah bangga anak orang jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri punya tanggal sendiri punya tahun sendiri betul ya, sebenarnya Masehi eta Januari Februari sampai Desember itu bukan nama bulan itu mah nama dewa Romawi yang disembah oleh orang-orang Kristen Romawi kuno. Januari diambil dari nama dewa Janus, Februari itu hari suci Romawi kuno, hari suci Februari, Maret dewa perang dewa Mars, April dewi kecantikan Afrodit, Mei dewa musim semi Maya Magista, Juni dewa perkawinan Juno, Juli Agustus nama kaisar Roma kuno yang terkenal yaitu Julian dan August, Septa Okta November Desember nama-nama dewa kehidupan Roma kuno. Dan sebenarnya nama bulan-bulan Masehi mah Januari sampai Desember dihitung lain tina perjalanan bulan tina perjalanan matahari. Makanya pergantian anak tengah malam, hari urang pergantian anak sore. Jeung ngitung awal bulan teh urang mah tanggal hiji teh nungguan bijil cahaya makanya cocok hijriyah mah jeung barangna bulan. Sok tengah bulan Sawal 14 bulan 14 Sawal bulan purnama 15 Ramadan bulan purnama 15 Rabiul Awal bulan purnama moal patuker jeung 15 Sawal moal patuker jeung 15 Safar Rajab Sya'ban barangna aya 15 Februari poe dah nuturkeun bulan makana tengah peuting gini Masehi mah nariup eta teh trompet urang dia gini kang ngabring pan gini itu sarare nungguan jam 12 nyerekel trompet nih yang temelak nanti corona dan naonan coba ya tengah putih ngagandengku milu ngitung 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Monas oh tengah putih Ancol Happy New Years kakinya di atas sing jerungkol araredan beres we tahun baruan nu maksiat nu jina hararaya nu mabok hararaya isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir gubernur nama lohok gubernur ini kiriman dari Bogor orang Bogor disalahkan cek orang Bogor aing teu ngirim cai atuh da di arah rondang wae musibah teh leres teh zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Terjadi kerusakan daratan lautan itu gara-gara ulah tangan manusia itu geuning aing geus terjadi mah bencan jeung tegoran sarerea kabage satu makan nangka semua kena makana sok teu habis pikir lamun delengan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha datang mah teguran ti Allah sararea kabagean can aya banjir bandang musyawarah sugan ceuk banjir imah kiai lewat teu bisa imah kiai ge beak untung kiai na salamat naik tangkal kalapa pakai kolor kiai samping nak kawa banjir ti heula untung kolor pageuh coba lamun jeung kolor nak kabawa mereka mana hiberna tati kukur coba hese neangan kurung iya amit-amit
geus terjadi makabeh kabage makanya ia jadi benteng insyaallah lemur urang insyaallah keluarga urang si dijauhkeun tina wabah tina musibah amin. Ayeuna terjadi di Sukabumi di lemur kelahiran kuring Cicurug insyaallah sim kuring wengi enjing ka ditu meluncur seueur tatangga kuring jadi korban imah ala lancur ku banjir bandang Cicurug Sukabumi insyaallah sim kuring enjing ka dari itu keluarga doakeun sing salalabar amin sing aya hikmahna amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban hiji kekuatan iman akidah kudu dijaga teu bisa Asep ngadidikna ibu jeung bapak rumah sabodo tuh pesantren tuh madrasah itu majelis anterkeun ku indung bapana bagi tugas jeung ulama jeung kiai makana alhamdulillah anak urang di dari insyaallah kaluar teh dia bakal boga 4 kekuatan barudak urang santri naon hiji kekuatan iman amin yang kedua quwwatut tarbiyah ada kekuatan ilmu didik ti leuletik ilmu naon agama heula sabab tina hadis Rasulullah SAW thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin mencari ilmu itu wajib hukumna pikeun Islam lalaki awewe nu dimaksud ilmu di dinya ku hadis Nabi adalah syar'iyyi ilmu agama heula memeh budak wauh kana matematika wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah memeh budak wauh kana sains teknologi wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna memeh budak wauh kana biologi wauhkeun heula budak kana huruf hijaiyah memeh budak pasehat ngomong bahasa Inggris bahasa Jerman bahasa Mandarin cenah pasehat heula maca Al-Qur'an eta heula nu dimaksud ku Rasulullah tina hadis wajib neangan ilmu ka Islam lalaki awewe ilmu agama sangeus digindingan ku ilmu agama basicna kuat budak ilmu agama ilmu ibadah silahkan anak kita hiasi dengan ilmu dunia rek dicetak jadi non ya budak jadi dokter jadi profesor jadi sarjana jadi pejabat jadi pengusaha silahkan Islam ulah katinggalan tapi santen alamun iman nangis kuat ilmu agama na kuat insyaallah dimana sukses eta budak ilmu dunia na jadi profesor sarjana pejabat pengusaha moal jadi jelema sukses anu sombong ka Allah ka Rasul moal jadi jelema sukses anu sombong ka indung ka bapa tetep tawadu nurut ka Allah ka Rasul nurut ka indung ka bapa eta nu diharapkeun leres sabab loba anak-anakna sukses meakeun sawah kebon indung bapana dijualan ketika anakna sukses indung jeung bapana tetep jadi bujang jadi pembantu loba nu gitu di dunia geus nyiksa encan di akhirat budak bodoh jauh tina agama indung bapana siap digusur ku anak-anakna kana jero narakana Allah tong ka di akhirat di dunia kene geus ngacepret ka urang nyeri hate mata ulah dingkengke ngadidik budak ku ilmu agama ti leuletik geus gede mah lain nurut budak kana mah ngalawan mata kayak Ibrahim bin Adham nyanak-anak ka kebon awi aya awi 2 meter lempeng dipengkolkeun eta awi pucukna ditalikeun kana akarna cek putrana ieu naonan ama engke ieu awi geus kolot dibejakeun rahasiana ku ama singkat cerita Ibrahim bin Adham nyanak murang kalina ka kebon awi ternyata eta awi geus gede kolot tapi tetap tunduk kene ka handap sabab pucukna talina henteu leupas cek putrana ama ieu awi nu kapungkur leres geus kolot ama nya urang buka talina begitu dibuka eta awi tetep bengkok henteu lempeng seperti baheula non maksudna ama lamun indung bapa ngadidik anak ku ilmu agama ti leuletik ku ibadahna ti leuletik maka insyaallah di mana geus dewasa eta budak jauh jeung indung bapana bakal tetap nurut ka Allah nurut ka Rasul bakal taat ka indung ka bapana sabab boga didikan ilmu agama ti leuletik tapi coba-coba ngadidik anak geus dewasa karena ilmu agama karena ibadah ibarat ngebengkokkeun awi kolot ngadadak milu bengkok nama ngan kadang-kadang awina belah ngebetrik karena tarang nu ngabengkokkeun anak leres untung urang aya anak di pesantren untung ilmu agama na insyaallah ilmu dunia na moal katinggalin komplit di dieu mah ek bahasa Arabna ek bahasa Inggrisna aya Pak Imam mana imam tuh pakai masker aing diajar bahasa Inggris tidinya kalaki nu apa ladies and gentlemen duit leulis dipakai meuli semen cek hartina tadi cek imam ya anak kita harus bisa betul nggak siapa tahu anak kita jadi kerja di konjen di luar negeri bahasa Inggrisna hebat leres atau bahasa Arab diutamakan nih dia bener tuh sok tuh bisa bahasa Arab karasa ku Asep Mubarok tiap umroh pasea wae jeung orang Arab di ditu da teu nyambung ya pan kadang-kadang orang Arab mah kop jadi gin qala jadi ghala
aku lulak aku lulakan naon oh kalau rek nyarita ka anjeun babaturan aku lulak kena hercai boro-boro ngagolak sahenge encan orang Arab ngahuleng ngagolak cek orang Arab daripada ribut ayo khalas syukran geus lah beres syukur babaturan salah deui wae samaru kenalan berenang oh ente syukron pepen orang Arab mungkin lieur tadi saheng ayeuna pepen tetap resikona jadi jelema bodoh teh ngariweuhkeun batur mantak ulah jadi jelema bodoh pemuda bodoh sok tahu deh nongkrong di jalan di seberang jalan aya nini keur nangtung tanpa tatanya budak ngorang mikir mun nini dipentaskeun menang ganjaran nyebrang cekal leungeun nini ayo mah mentas nini gogorowokan dibawa ka mana aing geus beres kunaon si mah makan kudu manuhun dipentaskeun nini malik molotot nganuhun ke naon aing karek mentas balikeun deui ka dieu budak ngorang ngahuleng oh ari emak tadi nangtung rek reureuh apa rek mentas reureuh pan imah belah ditu geus salamet nepi ka ditu dibalikeun deui ka dieu menang hese-hese aing mentas atuh mah kunaon teu ngomong sia ngadudut manten eta bodoh sok tahu nyilakakeun deui wae teu budak ngora tanggung jawab baheula atuh masok dibentaskeun ku abdi hayo buru-buru mentas menteng can aya mobil ulah aing teu bisa nini na blagu deui sakitu leuleus oge suku maksakeun leumpang jalan aspal di tengah-tengah capek reueuh di tengah jalan samaru pos ronda meureun aya motor nu maona preman deui pang untung dibelokkeun eta motor skit lamun teu dibelokkeun katabrak nini di tengah-tengah eta preman ngadat nini tolol eta nini ngadat dikitukeun sia nu tolol nabrak aing teu keuna loh ceuk preman nyaho kitu mah giles tadi ih ngarariweuhkeun tah nini jeung budak ngora ih amit-amit ih ulah jadi jelema bodoh ngeriweuhkeun sarerea tak untung anak urang di dieu bakal kaeusi jiwa naku ilmu dunya khususna ilmu agama nu katilu aya kakuatan naon Asep didikan sanggeus anak dilahirkeun kuwatul ibadah kekuatan ibadah ibu teu mampu bapak teu mampu ngadidikna asupkeun ka at-tadhkir insyaallah duha na geus apal tahajud na geus apal bahkan kadang-kadang anak urang di pesantren bakal jadi jelema nu sabiq naon sabiq leuwih sukses ibadahna tinimbang indung bapana beres teu indung bapana mah fardu wungkul eta salat tapi anak urang duhana qobliyahna ba'diyahna lebih sukses ibadahna eta nu nguntungkeun ka indung bapa alhamdulillah bahkan anjeun santri supaya nerap ilmu di pesantren jaga jadi nilai ibadah lamun anjeun ngahidmah kanu jadi gurunya catat etanya sabab sanad keilmuan anjeun aya di guru anjeun mantak hidmah ka guru kunaon santri baheula kaluat di pesantren jara di ulama besar jara di kiai masyhur sabab santri baheula mampu ngajaga akhlak kanu jadi guru akhlak kudu dijaga sakumaha luhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang di imah lamun goreng akhlak kanu jadi guru moal manfaat al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu makana santri baheula mah tina adab tina akhlak mantak marangfaat ilmuna kiai baheula mama ajengan baheula sawahna loba kadang-kadang teu milu macul santri unggal isuk marawa pacul diurus ku santri sawah ajengan baheula kebon ajengan legat teh nyaho melakna naon rek muludan di pasantren cau ararasak cek ajengan ti mana jang ieu cau pamere saha sanes pamasihan amati kebon ama abdi melak cau di kebon ama kaanggo muludan geuning nuhun jang sing manfaat ilmu ridho guru kabeuli hate kiai baheula balong na loba kulah teu nyahun aya lauk beak wae depan eta serona dikobong ya rada curiga loba mantan sero di dia ya tapi ridho we eta kiai naon sababna ketika kiai butuh tanaga santrina santri teh hese sabab loba santri nawarkeun diri ka kiai hayang dititah baheula mah kitu kiai nongkrong payunan bumina pura-pura ngaliwat hayang digero ku kiai jang bager ka dieu mohon ama henteu kerariweuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumahaneun pangumahankeun pangrapihkeun nya mohon ama hayang dititah beda jeung santri zaman ayeuna
ningali kiai bijil ti mana keluar aya akang sia nu hiji nyelap kana bedug hiji nyelap kana kohkol moal manfaat jang gitu mah euy siapkeun jiwa raga urang jang ngabdi ka guru urang insyaallah balik pesantren manfaat eta ilmu amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal anu kaopat tanamkeun kekuatan jihad naon jihad berkorban di jalan Allah sok belajar sedekah ti ayeuna ya urang heueuh mayar ka pesantren niatan sedekah jangan majukeun anak urang leres teu eupan ente loba nu teu malire komo di lemur-lemur mah pangajian ngalong barudak tibang kiai menta duit 10.000 20.000 sabulan sakali ka santrina jang mantuan mayar listrik di majelis meuni hese kadang-kadang anakna ngaji di kiai ge indung bapana teh nyaho-nyaho giliran anakna laporan Pak cek Pak Kiai udunan di mana di majelis jang naon jang listrik diontrok kiai naku orang tuana Assalamualaikum Kiai aya naon Kang budak ngaji di dieu nya bejana mayar di dieu mayar jang naon mayar listrik sabaraha sabulan 10.000 oh si bisi bohong budak kayak gitu mah nya dibayar sekaligus ameh jongjon ka abdina moal mikirkeun bayaran deui ngaji barudak tampi ku Kiai sing ridho 60.000 2 tahunan astagfirullahaladzim ceuk Kiai atuh ieu mah lain sodako merkosa aing serek majuna pendidikan Islam lamun kitu carana yuk samampuna urang berjuang jangan majukeun syiarna Islam terutama anak urang anu di pesantren mudah-mudahan aya manfaat nah punten tos katirisan teu giat sim kuring ieu doana bae sing dipaparinan sehat ku Allah oge enjing sim kuring langsung ka Bogor Cileungsi langsung Sukabumi Cicurug kanggo naon ngabantos sareng balad jirok teh baraya lalampahan dakwah anu bade ngabring ka Cicurug nyanggakeun bantuan-bantuan saayana kanggo korban bencana oge wengi Jumatna atawa wengi Kamis wengi Jumat wengi Sabtu sim kuring ka daerah Kuningan dieu daerah naon teh hejo kitu lalab hejo nya lalab mah hejo Cijoho Joho lain hejo Cijoho Yoho teras ka Olecet ke ditu Kuningan keneh wengi mingguna wengi Senena ka Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang can beres pan ngomong teh eta aya nu ngondang mah nya sare di imah jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ngodon ngahuleng aing di dieu tuh mending sare doana wae sing paranjang yuswa sadayana urang kali urang nu masantren sing ngarasil ilmu nu manfaat pun lanjut ya guru urang di dia mudah-mudahan pimpinan pesantren bersauklah besar mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah ilmuna yuswana rizkina turunan-turunan sing saroleh solehah sing mampu jadi penerus-penerusna amin ya Allah ya Rabbal alamin sakitu dalam cekap hapunten ulah kabungkur lamun can ditutup ku doa langsung doa bae atuh sok aminan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'matahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat Allahumma inna nas'aluka shihhatan fit taqwa wa tuli umrana fi husnil amal wa rizqan wasi'an la tu'adzib alayh Allahumma iftah alaina hikmataka wa ansur alaina min zain birahmatika ya rahman rahimin Allahumma aftah qulubana bi fahmil ulumi wa akhrijna min waswasis syaitan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu al muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.